Bahasa indung ate tungulara kayu bapa tetangkal darajat dina katranganna geuni Allah moal ngahampura mun teu dihampura ku ibu rama jangan hilap kana kewajiban hilap kana kewajiban di pulut gunurah kayu di candak bulu kawasa kureng hatu kangen bisa ngabengkan kantun manusia ku malaikat tang tumurang pesakan
nyawa ngalesek mapai urat beak tempo kudu pindah nyamper ke alam barjang. Geus waktu ninggalkeun lembur ngajuk-juk ke alam kubur. Menang ali geus diukur mahikeun awak satu ujung. Beung geradu menang ali geus diukur mahikeun awak satu ujung. Rek naon anu dibawa duit loba sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh. Bela anak supaya menang tisuk sruk tidung dung. Besok dipake adigung karena sholat mabok linglung. Waktu cakap nage ibadah kateler-teler nepi kanyang kulu ngale. Di tengah imah ngagolet ngajelopong di luban dirim di tarunggu. Gadar datang pasar dedeng istighfar wa nya age batin umangis gambar pacampur jengwa setan maserimu puas setan maserimu puas. Masya Allah, dang. Harta anu undung-undung pakaian duit satangtu, ngan make boe asiwung ditambah kaijeng pahu. Lawang amal geus ditutup hanjak ka waktu keur hirup talangke geu teu sanggu. Palingan Rasul ngalingan dinya mah pangumparanna bet pamalinaan. Tong bayah teu nyumbadah. Yang parah kupadung rapku lemah poek rupak jangat togena ngarumat nungeli susah busakan urek maturan gesan cicing babarengan merayah mak. Mana sobat mana dulur gening baralika lembu. Temat kuran dikit